Tak ayeuna hubunganana jeung naon teh hari santrinya oge peringatan Maulid Nabi Muhammad. Nah maka diperingati naon? Sabab Nabi Muhammad lain kawas urang. Itu kan? Lain kawas urang. Nabi Muhammad mah jalmi anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala melalui nas Quran. Misalnya Allah ngadawukeun wa innaka la'ala khuluqin adzim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Saur saeta, saur Allah Subhanahu lain ti kurang Arab, tapi saur Allah. Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Jadi uswah hasanah, alak anu agung. Itu uswah hasanah. Naon margina Rasul jadi uswah hasanah? Saat ai Rasul mah beda jeung urang. Rasul mah naon cariosanana, naon padamelanana, baju takrirna jadi hukum, jadi syariat. Disebut hadis. Naon hadis teh? Ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw filin aw takririn. Hadisnya perkara anu disandarkeun ka Rasulullah boh ucapan cariosanana, boh naonna padamelanana, boh takrirna. Naon takrir teh? Takrir teh padamelan sahabat anu ku Rasul teu dipiwarang tapi teu dicarek. Disebut naon? Takrir. Jadi hadis naon ma udifa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw takririn. Nah, jadi naon anu biji Rasul jadi syariat. Bahkan Rasul sebagai asyari anu ngajieun syariat, anu ngadamel syariat, asyari wallahu wa rasuluh, anu ngadamel syariat Allah sareng Rasulna. Mana buktasna? Ketika Allah ngadawuhna Quran aqimus shalat. Aqimus shalat, ngadekeun salat, laksanakeun salat. Kumaha salat teh? Nah Quran teh aya teh dijelaskeun. Dijelaskeun usaha. Ku Rasulullah kieu salat teh mimiti naon kumaha salat teh? Aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbiri wa muhtatamatun. Nah, Rasul itu nyontoh. Kieu carana salat, takbiratul ihram heula, kieu carana ruku, kieu carana i'tidal, kieu carana sujud, jeung sajaban. Bagian Rasul eta mah, sallu kama raaitumuni ushol. Kadua anak urang Allah ngadawukeun wa atimul hajj wal umrata lillah. Anjeun kudu nyampunakeun haji jeung umrah. Kumaha carana? Rasul eta bagianna. Khudhu anni manasikakum. Cokot ku anjeun ti kami cara ngalaksanan ibadah haji. Jadi Rasul teh asyari anu ngabangun syariat teh Allah sareng Kangjeng Rasul. Tuh mata wajib cinta. Wajib mahabbah. Jika Rasul mah boro-boro ngewa, api lainnya teu meunang. Tapi kudu naon? Kudu cinta, kudu mahabbah itu. Tadanya Rasul dah Quran. Kedua, ayat disebut makom batin Rasulullah sallallahu alaihi disebut makom ruhani Rasulullah sallallahu alaihi. Dina hadis ketika Sayyidina Jabir naros ka Rasul, ya Rasulullah, naon makhluk pertama anu diciptakeun ku Allah? Saur Rasul, awwalu ma khalaqallahu nuri. Nu pertama diciptakeun ku Allah teh nur kami. Jadi nur Kangjeng Rasul pertama kali nu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta hadis teh. Lamun cek deba naon deba aya. Fa innan nural masud wasirral maknun
alladzi wajadhu qabla wujudil asya. Sanyanya nuranu tersimpan, rahasia nu terjaga. Alladzi wajadhu qabla wujudil asya, anu kami geus ciptakeun kana eta nur teh sameme aya naon-naon. Jadi pertama diciptakeun ku Allah Subhanahu. Nah, lamun hadisna awwalu ma khalaqallahu nuri. Ini ada penjelasan naon? Fa innan nurul wasirrul alladzi wajadhu qabla wujudil asya. Katilu dina shalawat. Salat Fatih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliqa wal khatimi lima. Allahumma nun Gusti Allah sholli muga mabari rahmat Gusti Allah sayyidina kadung abdi sadaya Muhammadin Kangjeng Nabi Muhammad al-fatih anu ngabukakeun lima kana sagala perkara ughliqa anu dikunci. Ughliqa anu ditulakan. Naon anu ditulakan teh? Aya 3. Hiji, alam dikunci Allah Subhanahu wa taala dina hujubaniyatul butun. Didamel ya alam kina marga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawalakal lama khalaqtul. Jadi alam diciptakan oleh Allah marga Rasulullah sallallahu alaihi. Kedua, pintu rahmat dibukakan ku Allah tina marga Rasulullah sallallahu alaihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi rahmat itu signifikannya. Signifikan deudeu eta tina marga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 mana alfat itu naon? Hatena jelema musyrik dikunci dina kamusyrikan kekufuran dibukakeun tina marga dakwahna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta mana al-fatih 5 eta dasar mata urang aya kemudian teh wajib ngagungkeun ka Rasul. Ya, jadi lain jelema biasa, jelema nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk umat lagi marulia. Jadi umat teh marulia. Beda jeung umat-umat anu lain. Gitu. Luar biasa umat Rasul. Ada sok. Imam Bukhari, budak santri, pernah ngadenge Imam Bukhari teu? Imam Bukhari pernah ngadenge? Imam Bukhari sabaraha dina mastakana tah katra hadis. 300 hadis. Amun urang kumaha dengdek beureunnya. Berat. 300 halo, kumaha ieu? 300.000 teh jeung sanad. Di sanad teh bisa dina hadis kan aya hadasana anu hadasana teh eta. Anpulan antata. Sanad. 300.000 teh jeung sanadna. Ari urang apa sabarehiji? Apa 100? Sih kurang hitung. Hiji naon? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal amalu binniyat. Dua naon? An-nadabatu minal. 3. Hubul watan minal lain hadis sama. Nanti talabul ilmi faidatun 3 nanti. Latagdob. Bebek hadis tadi mata saya di latagdob bungkul. Ulama hadis benar. 5 non. Namun suami ibadatun aya hesa ya tuh. Genap non. Al-alim habibullah walau kana 7. Al-ulama warasatul anbiya 8. Udah al-Islam alahon 8. Ayat 30. Kena jeung baraya. Urang di rumah urang apalah 200 segitu. Baraya santri mah 30 herangan. Eta ge mata nungkul. Mata nungkul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama bin sakit. Teu apa ti meni-meni mah. Teu apa jeung teu hayang. Teu apa jeung teu hayang.
dayang apa lah naon diweureun ini ngored ini udud naon sababna urang meribut sibuk naon sibuk udud ubu sarema eta mah sibuk udud sabeh we udud pernah yang ngeri udud pernah ieu mah mecakan sami mutu udud jangan bading teu dek sare nasabna saking taluk karena naon kagering tadi nah yang sehat kalah kan naon udud deui we jadi beak waktu teh beak naon beak udud Imam Bukhari 300.000 namastakan masalah anu diserat dina kitab Sahih sekitar 7.000 hadis dipilih sanadna teh anu naon adil dobit sikot liko muasaro itu syarat dari Bukhari dina Bukhari 7.000-an sabaraha suara Imam Bukhari sabaraha suana 32 tahun hendak yaki 32 lahir tahun 184 Hijriah pupus tahun 220 Hijriah yuswana 32 geus dunia eta sadunia ngalap manfaat ilmu imam ari urang geus naon itu hitut teh jeung ngabalaan alam dunia mana ngabalaan ngabauan teh ari taya hayang manfaat teh keur naon ai taya doma ai taya ente rek meuli payu cik ata cik ieu we ada urang teu payu atuh elah ku doma jadi gemuk atuh hayang jadi gemuk jadi orea kumaha ente gua beromel inampun lagi hangat terpayu cocok jadi itu jelma teh gitu aja padahal ku Allah diberi nikmat nu badag ari ieu hargana panon sabaraha eueuh harga teh jualan atuh cik eta panon beuli teh 1 juta dibikeun uang tukuran komersi dijual mah kamu umur mah ngan urang sok ngamomorekeun kana kalimatan ti Allah Subhanahu nah Imam Bukhari mah 32 tahun geus apal berarti umur welasan tahun geus kumaha nya geus hebat ya welasan tahun teh eta mah ilmu wahbiyah pamere ti Allah Subhanahu lain kasar beuteung ka implang